Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abdillah bin Umar radhiyallahu anhuma sareng ti Abdillah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Umar sa'nyana Umar radhiyallahu anhu hina ta'ayyamat bintu waktu jadi janda bintu putrina Umar Hafsah qala Umar laqitu Utsman bin Affan radhiyallahu anhu nepungan kaula ka Utsman bin Affan radhiyallahu anhu ngadatangan kaula ka Utsman bin Affan sama faradtu alaihi mangka nawarkeun kaula alaihi ka Utsman bin Affan Hafsata ka Hafsah binta Umar Fakultu maka nyarita kaula in syi'ta lamun ngamaksud anjeun ngawin putri kaula angkah tuka mangka ngawinkeun kaula ka Hafsata binta Umar ka Hafsah bin Umar Qala Utsman sa'anzuru fi amri rek nimut heula kaula fi amri dina perkara kaula artinya nah kawin ayeuna atau engke deui maksudna gitu. Walabistu layaliya mangka menunggu kaula kata Sayyidina Umar layaliya kina sababaraha putih bidang-bidang putih nunggu keputusan arek mutuna sumalakiyani maka hubungan Utsman bin Affan ka kaula faqala maka ngadawu Utsman bin Affan qad badali alla atazawwaja yaumi hadza sungguh geus jelas dohil kasim kuring badaya geus dohil ka kuring
alla atazawwaja ilipai mawaka nikah tajawuz simkuring yaumi dina poe kuring hadan wieu ieu keputusan mawaka qad badali la tajawuz mawaka tajawuz nikah ngawin kaula dina poe kaula hadan wieu ieu poe falaqitu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu maka hubungan kaula ka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu fakultu maka cerita kaula in syi'ta angkahtuka in syi'ta lamun ngamaksudannya karena ngawin putih kaula angkahtuka maka nganikahkeun kaula ka anjeun Hafsah binti Umar ka Hafsah binti Umar pasomata Abu Bakrin radhiyallahu anhu mangka sukut diam sampai Abu Bakrin tengah wala alam yarji mengatakan awal Abu Bakar ilayah ka kaulah sayang karena jadi si Umar punya kesimpulan saya maksud berarti alam yarji mengatakan awal si Umar ilayah ka sayang fakuntu maka ayah kaula alaihi ka Abu Bakr awjada eta leuwih keheul mini mah kaula ala Utsman ka Utsman sifat manusia nawarkeun ka dieu gagah ka dieu gagah timbul aya rasa keberatan kodom kesidak artinya mudah kesidak ke tak aya malah bisa palabis tu layalia mangkanu kaula lebih dina sababaraha penting ngus Abu Bakar summa khatabahan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ngahibah ka Hafsah Nabi jadi akhirnya ngurusul jadi ummul mukminin summa khatabaha maka ngahibah ka Hafsah Nabi fangkatuha maka ngawinkeun kaula ka Hafsah iyahu ka Nabi akhirnya aku nabi ditika palakiannya Abu Bakar mangka nepungan ka kaula Abu Bakar geus ditika kuasa ini Nabi Abu Bakar nepungan ka kaula faqala mangka Abu Bakar la'alaka wajadta 'ala la'alaka buah anjeun wajadta keheul anjeun alai ka kaula bendu anjeun ka kaula hina aradta dina waktu nawarkeun anjeun alaya ka kaula Hafsah ka Hafsah buah la'allak wajadta alayya hina aradta alayya Hafsah pala abdi mangka tengah jawab kaula ilaika ka anjeun saean kana naon
Fakultu, maka cerita nah iya benar kau cukup jawab anjir nah terus terang kalau Abu Bakrin ada Abu Bakar fa innahu lam yamna'ni maka saya nanti gajeng kelakuan lam yamnan tengah halangan kata Allah an arji'a ilaik karena ngajawab kaulah kanyir fima dina perkara aronta anu nawarkeun anjeun kana perkara layak ka kaula nya Hafsah lam yamna'ni tengah halangan ka kaula an azia jawab kaulah ka anjeun fima dina perkara dan nawarkeun anjeun kana perkara layak ka anjeun illa anni hanya kecuali anni serang kaulah kuntu adaya kaulah alim tu eta apa kaulah nyaho kaulah anan Nabi sallallahu alaihi wasallam karena sina Nabi sallallahu alaihi wasallam zakaroha eta sok nyarioskeun Nabi ka Hafsah berarti pangna nyarioskeun Hafsah aya maksud Nabi fala aku mengadaya kaula la ufsiya ngabukakeun kaula fala aku mengadaya kaula ufsiya yakti ngabukakeun kaula sirra Rasulillah kana rahasiana Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya bab hibli sirri bab meraksa ngajaga melihara rahasia ulah dibuka-buka rahasia walau tarokahan Nabi sallallahu alaihi wasallam mah ngandunkeun ka Hafsah Nabi laqabiyatuha yakti nerima kaula ka Hafsah rawahul Bukhari ngariwayatkeun kana hadis Imam Al-Bukhari qauluhu Dawan Abdullah bin Umar ta'ayyamat ay sorot bila zaujin jadi menjadi janda jadi Hafsah bila zauj tanpa zauj suami jadi janda wa kana zaujuha tufiya ya zaujan bojona sarogena eta Hafsah tufiya wafat zaujuha wafat jadi ketinggalan wafat wajadda di mana wajadda godibda keherannya saya di hadis menerangkan boleh sebagai wali menawarkan putri mau lihat mau diwalian tapi nawarkeun anak ke orang anu soleh sepertos ayeuna Sayyidina Umar nawarkeun putrina ka Sayyidina Utsman pan Sayyidina Utsman sahabat ketiga
sabada Sayyidina Umar soleh di mana jelas kesolehanana mangga ngadu memiliki putri bisa ditemukan. Aradu ali Hafsah tafaqul. Secara terang-terangan Sayyidina Umar menawarkan putrinya Ummul Mukminin Hafsah kepada Sayyidina Utsman. Jawab Sayyidina Utsman sa'anduru fi amri. Dina jawaban tidak boleh terburu-buru, berpikir matangkan hela urusan. Seperti Sayyidina Utsman sa'anduru sin dan miswad, tunggu sebentar, aku akan berpikir. Kata Sayyidina Umar pada Julayariya menunggu beberapa malam. Kemudian Sayyidina Utsman datang ke kaula menemui kaula. Maka ada kesimpulan qad badali alla tasawwaja yaumi hada. Sudah jelas kepadaku pada hari ini aku belum waktu mengawini Hafsah. Jelas. Atau Sayyidina Umar dirinya merasa kecewa. Sifat manusia. Maka kata Sayyidina Umar, aku menemui Abu Bakar, menawarkan kepada beliau maka Abu Bakar tidak menjawab apa-apa. Pasang mata, diam, tidak menjawab. Maka Sayyidina Umar lebih daripada Sayyidina Utsman tadi rasa keberatan. Tapi terus Sayyidina Umar tidak putus harapan. Falabistu layaliya, terus menunggu nasibnya putrinya Hafsah. Tiba-tiba semua khotowahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi berkah kesemangatan, berkah kesabaran, terus akhirnya lebih mulia, lebih beruntung lantaran putrinya Sayyidina Umar ditikah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu berkah kesemangatan, berkah terus harapan kuat, sabar. Jadi jangan terlalu cemas, gelisah. Dina sekarang yang harapan menghadapi segala urusan. Bertawakallah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, menghadapi urusan ekonomi, menghadapi rabi, menghadapi segala. Jadi tidak perlu putus harapan. Seperti kesemangatan Sayyidina Umar, akhirnya lebih mujabah. Maka Sayyidina Abu Bakar
datang menemui Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. La'allaka wajadta alayya hina aradta alayya habsata bin Abi Layth syai'an. La'allaka, wah, angin kamu merasa berat. Aku tidak menjawab tawaranmu. Bukan berarti tidak maksud. Tidak ada lain yang menghalangi jawabanku kepadamu. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah menceritakan Hafsah. Berarti menyebut-nyebut saya ada maksud. Beliau Rasulullah itu rahasia. Maka aku tidak sanggup, tidak ingin membuka-buka rahasia Rasulullah. Ini rahasia, itu rahasia orang, harus ditutupi. Bila mana Rasulullah meninggalkan Hafsah, pasti aku menerima tawaran. Rawahul Bukhari. Jadi ngajodohkan orang dan ngajodoh putri itu harus benar-benar istiqoroh, jangan terburu-buru. Silahkan tawarkan putri, harus ke orang soleh, ke orang soleh. Wa Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah kunna azwajun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat azwajun Nabi sallallahu alaihi wasallam indahu itaidin Nabi. Artinya sedang berkumpul azwajun Nabi di Nabi. Faqbalat Fatimah, maka datanglah Fatimah radhiyallahu anha. Tamsi, jalan kaki Fatimah. Matahtiu misyatuha min misyati Rasulillah. Nanti berbeda, itu menyalahi cara misyahna, cara jalan kaki Fatimah. Dari misyah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, jalan kaki Rasul, ceples, angkat nanti, angkat. Seperti angkatnya paduka Rasulullah, ceples. Maka itu misalnya itu menyalahi, itu mengurangi, dengan beda. Misyahnya dari misyah Rasulullah sedikit pun seples cara tindak tanduk papahna angkat nanti seperti papahna Rasulullah. Falamma ra'aha, maka waktu ningal melihat Rasulullah ke Fatimah, rohaba biha, maka menyambut Rasulullah SAW biha ka Fatimah. Rohaba, menyambut. Wa qala sareng adawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marhaban binti, marhaban, selamat datang putriku. Marhaban binti, selamat datang putriku. Suma jelasahan yamini, mangka ngalihkeun nyalikeun Rasulullah ka Fatimah yamini, di sebelah
kanan Nabi katu Nabi dicalik au ansimali ragu serobi atau ansimali di sebelah kiri nari kiwa Rasulullah sallallahu ini sumasaroha fabakat bukaan syadida maka saroha berbicara Rasulullah ngadauan Rasulullah ka Fatimah secara sia ngadauan Rasulullah ka Fatimah secara rahasia berbicara dengan cara rahasia Fabakat bukaan syadidan maka nangis Fatimah bukaan syadidan ngalawan nangis anu katsidan menangis diberi nasihat fabakat bukaan syadidan falamma ra'a jazaha mangka nalika ninggal Rasulullah SAW jazaha karena kesedihan karena sedihna Fatimah sarohasaniyata padohikat maka berbicara dengan cara rahasia Rasulullah ke Fatimah asaniyata anu kedua kalinya maka ngada nyarius sumarius Rasul secara rahasia ka Fatimah asaniyata dina nu kadua kalina rahasia nu kadua kali padohikat maka gumujeng Fatimah padohikat tertawa Pakultu maka nyarita kaula laha ya kata Aisyah laha ka Fatimah khassaki Rasulillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baini sa'i bisira terus maperin husiyah ka anjeun mah Rasulullah di antara nisa'na Rasulullah bojo-bojo Rasul bisira khusus ya sira rahasia bisira semua anti tabkina mangka anjeun tabkina nangis anjeun falamma qawama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka waktu berdiri ngadeg Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saatuan nganyangkeun kaula ka Fatimah ma qala laki Rasulullah sallallahu karena qala ngadawukeun laki ka anjeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata apa hei Fatimah tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalat ummu Fatimah ma kuntu daya kaula sim abdi laufsia yakti eta membukakeun sim abdi ala Rasulillah sirrahu kana rahasia Rasulullah jadi bertahan sebab rahasia Rasulullah tadi sarah tidak terbuka secara gamblang rahasia falamma tuwfiya Rasulullah mangka waktu wafat Rasulullah telah wafat Rasul baru kultu ngacu nyarita kaula kata azam tu beriktikat kaula maksud kaula alikianit azam tu alaika bimali alik
bimali ba bimali abal kosan itu topi istimal sababia bimali yani kusabab harta kaum alik wajib kanyen minal haqi nyaeta hak tina sabab ummahat mukminin jeung zauj Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun azamtu alaika isti'arah ana kosam sumpah aku kepadamu mana lagi sumpah zam lama hadis tini ma qala laki Rasulullah mana zaidah lam munyatil qasam yakti anjeun nyaritakeun ka kaum hadis tini bima kana perkara qala ngadawuhkeun kana eta perlaka ka anjeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Pakolat maka ngaruh Fatimah amal ana panaam anampun hari ayeuna dina waktu ayeuna panaam mangka sumuhun artina ayeuna mah waktuna sabab Rasulullah wafat ayeuna waktu nerangkeun sim abdi ka ummi amal ana panaam anapun dina waktu ayeuna panaam mangka sumuhun sim abi bada nyaritakeun kana sarasiah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amahina sahroni fil maratil ula anapun dina waktu sumarios Rasulullah sumarios rasiah Rasulullah kasimpuri fil maratil ula dina balikan pertama fa akhbaroni mangka nerangkeun Rasulullah kasimpuri anna Jibrila sanyana Jibril kana eta Jibril yuariduhu eta macakeun Jibril ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an kana Qur'an fi kulli sanatin dina setiap tahun marratan sekali atau marratain ada 2 kali irasi anu kaden fa khabaroni anna Jibrila kana yu'aridul Qur'an sayyidina malak Jibril kana eta yang hiji yu'aridu eta macakeun Jibril kana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an kana Qur'an fi kulli sanatin dina setiap tahun marratan sekali aw marrataini atau 2 kali wa anau jinsana Jibril aradahu eta macakeun Jibril ka Rasul kana Quran al-a dina waktu ayeuna 2 kali biasana mah 1 kali setahun ayeuna mah 2 kali wa ini la arul ajal wa ini jeung sungguh kaula la'ar nyangka kaula saja la'ar nyangka kaula ngadon kaula al ajala kana aja boa
ajal teh illa qad iqtaraba, kecuali benar-benar deket ajal. Dugaan bapak mun urang aja bapak geus deukeut. Wa inni ra'al ajala illa qad iqtaraba. Isena kaula la arad nyangka kaula la jaida. La ara al ajala la ara teu nyangka kaula al ajala kana ajal illa qad iqtaraba, kecuali benar-benar deket ajal. La ara teu nyangka kamu in jaida lain. Fatakillah, maka anjeun kudu takwa ka Allah Fatimah. Wasbiri, jeung kudu sabar anjeun. Fa innahu ni'mas salafu ana laki. Painahu maka sayana tingkah kalakuan jingkah lakuan nikmat salaf, sebaik-baiknya salaf ngadahuli nemihelaan salaf anak aku kaula lakikanya sebagus-bagusnya sebaik-baiknya salaf nu mendahului aku laki kan. Jadi artinya bakal mihilan anjeun. Tapi sebaik-baiknya salaf aku. Nunggu aku nanti. Pabaka itu maka nangis kau. Bukai seperti nangis kaula alladzi ru'aiti anu tos ningali anjeun sarira ummi kajisimang. Pabaka itu mangka nangis kaula bukai seperti nangis kaula alladzi ru'aiti anu geus ningali anjeun. Palamma ra'a jazai, maka waktu ningal melihat Rasul jazai karena kesedihan aku sedih kaula. Saronisan nyata maka nyarios sarasiah Rasulullah kaula anu kadua kali. Pokola maka ada Rasulullah ya Fatimah tu Fatimah amat taraina hanterido anjeun teu suka anjeun. Kesetujuan antakuni karena ayana anjeun sayyidatan nisa'il mu'minin eta jadi pemimpin semua istri-istri mukminin. Oh sayyidatan nisa'i hadil ummah atau jadi pemimpin nisa'i umat. Perlu hikat mengganggu mujeng Mbak Fatimah. Ketawa dohiki seperti jabandeng kaula Allah dirwaiti anu tos ningali sarira ummi kajisimam muttafaqun alaih wa ada lafdu muslim. Ye kejadian waktu Rasul sudah mendekati kewafatan, maka awal-awal berbincang-bincang dengan putri nyata Ummi Mukminin Fatimah radhiyallahu anha. Sifat-sifat cara-cara jalan kakinya Ummi Mukminin tidak jauh seples seperti jalan kakinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang waktu kumpul-kumpul azwaj Nabi semua di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah menyambut kepada Ummi Fatimah dan mengatakan marhaban binti, selamat datang putriku.
Maka beliau Rasulullah mengijelaskan, mendudukkan, menempatkan Fatimah di sebelah kanan mantan Rasulullah, Saware di sebelah kiri. Maka Rasulnya berbicara secara rahasia kepada Ummul Mukminin Fatimah radhiyallahu anha. Rahasia pertama bakat bukan sadidah. Ummul Mukminin Fatimah bukaan sabakat, menangis, sangat menangis. Pada waktu Rasul melihat jajaknya Ummul Mukminin Fatimah, sedih, maka memberi rahasia kedua kali. Tapi rahasia kedua kali pada hikat, tertawa. Berarti kebaikan. Maka Ummul Mukminin Aisyah berkata kepada Ummul Mukminin Fatimah, khassaki Rasulullah sallallahu min baini sa'i bisirat. Kamu sudah diberi khususiyah oleh Rasulullah di antara nisa selain nisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kamu tak bikin menangis. Apa itu? Maka waktu Rasulullah berdiri, aku bertanya kepada Ummul Mukminin Fatimah, ma qala laki Rasulullah qalat ma kuntu li ubsiyana. Apa yang dikatakan Rasulullah tadi? Kata Mukmin, ma kuntu li ubsiyana Rasulullah sirrah. Aku tidak membuka rahasia Rasulullah. Sini sekarang rahasia. Jadi tadi di mana ada rahasia harus dijaga, jangan dibuka-buka rahasia orang. Tuh dalilnya itu. Tapi setelah ayana wafat Rasulullah SAW, kata Ummul Mukminin, waktu sekarang sudah waktunya. Aku punya tekad, aku bukan maksud, aku berkata. Apa yang dikatakan tadi oleh Rasulullah kepada Fatimah? Maka Fatimah amalan penam. Maka Umi, waktu sekarang sudah waktunya. Aku akan menerangkan rahasia tadi Rasulullah SAW pada aku. Adapun dina waktu rahasia pertama, Rasul memberitahu kepada aku bahwa Jibril itu setiap tahun datang kepada mantan Rasulullah membaca Al-Quran setiap tahun 1 kali atau 2 kali. Tapi sekarang mah 1 tahun 2 kali. Maka kata Rasulullah, dugaan aku ya, ajalku sudah dekat, kata Rasulullah SAW. Maka berwasiat Rasulullah, pertama, fattaqillah, harus jadikan contoh oleh umat, wasiat kepada anak teh ketakwaan. Fattaqillah, kamu harus takwa ya kepada Allah. Takwalah kamu kepada Allah. Wasbiri, kesabaran. Jadi wasiatkan ketakwaan dan kesabaran. Iya. Karena tingkah dan kelakuan sebaik-baiknya salaf yang mendahului aku. Akulah yang mendahului kamu. Mendahului ke akhirat. Maka si Ummul Mukminin Ummul Fatimah bapak itu buka ya alladhi ra'ait. Maka mantan menangis. Nangis sebagaimana dilihat oleh Ummul Mukminin Aisyah. Maka nalika waktu ayana melihat Rasulullah jajak aku, beri rahasia kedua kalinya. Faqala ya Fatimah tu amat tardaina an takuni sayyidati nisa'il mu'minin. Hei Fatimah, apakah tidak setuju, tidak ridho, tidak suka? Tidak.
kamu itu akan jadi pemimpin semua nisa'il mu'minin. Jadi Ummul Mukminin Fatimah jadi pemimpin ummil mukminin mukminat umat Rasulullah akan jadi pemimpin masuk surga di pimpin. Nah, mudah-mudahan jamaah sungkuring ibu-ibu hadir wa hadirat masuk surga semana-mana. Jadi akan sayyidah nisa'il mu'minin. Mata harus perkuat kecintaan kepada dzurriyyah Rasulullah. Dari mana? Maka waktu rahasia di waktu rahasia kadu berikan rahasia kadu kalau padohiktu dohiki ladzi ru'aiti, maka dirinya aku tertawa senang suka gembira tuh udah tidak hatinya jadi bisara sebelum sampai sudah diberikan bisara sudah kegembiraan sudah tinggal. Jadi tidak mustahil para aulia yang punya kaum mengatakan gini aku mimpi misalnya aku bersama kaumku akan dimasukkan ke surga. Nah, itu perkara mungkin. Ini jelas oleh Rasulullah, kamu itu akan jadi pemimpin nisa'il mu'minin. Mukmin yang gimana adanya Indonesia, maka harus sungguh-sungguh benar-benar kecintaan kepada Rasul. Tidak cukup dengan cinta kepada Rasul, harus dengan mencintai dzurriyyah Rasulullah. Tidak cukup. Bila mana benci kepada dzurriyyah Rasulullah, dari mana pintu syafaat dari Rasulullah SAW? Dari mana? Maka jangan terbawa-bawa. Marilah semangatkan kecintaan kepada Nabi, kepada azwaj Nabi, kepada dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaih. Wa hadal muslim ya lapan adalah lapan muslim. Ya, hadis dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim juga diriwayatkan oleh Nasai. Nah, di bab wafat Ibnu Majah di bab janaiz. Wa an sabitin anna Anas radhiyallahu anhu qala sabit ata alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, datang kepada aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang ke simguring Rasulullah sabit wa ana al abu hana ayana aku hana kaula al abu eta keur main ma'agiban sana anak-anak. Anak yang nasim kuring itu kermain sana. Jadi ngasuh anak bisa ngasuh. Orang tua ngasuh anak, main dengan anak orang. Anak ala buah ma'al gilban. Wassalamu alaina, maka membacakan salam Rasulullah alaina ka urang sadaya. Paba'asani fi hajatin, maka ngutus Rasulullah ka kaula fi hajatin dina hiji hajat, pada hiji hajat keperluan. Fabdatu, maka telat kaula ala ummi, datang ka indung kaula, ka ibu kaula. Telat atau dakalat, dan disuruh oleh Rasulullah. Pala majitu, maka waktu datang kaula ka ummi, qalat ngadahu ummi. Maha basaka. Naon perkara nunahan perkara ganjil, telat ka ummi. Maha basaka. Naon perkara anu manahan perkara ganjil. Fakultu, maka nyarita kalau bahasani Rasulullah SAW mengutus Kasim abdi Rasulullah karena hajat keperluan. Kolat nggak tahu umut.
Ma hajatu naon hajatna Rasulullah. Kultu nyaritakeun inna sirrun. Sayaksosna hajat Rasul sirrun itu rahasia. Kultu inna sirrun. Sayaksosna hajat Rasul itu rahasia. Oh, qalat ngadawu Ummi. La tuhfironna bisiri Rasulillah ahadan. Sama sekali jangan menerangkan, memberitahukan kamu kepada rahasia Rasulullah SAW dan seseorang. Ulahnya sangat pisan, ulah nyaritakeun pisan anjeun kana rahasia Rasulullah dan kesesahan. Tuh ya. Jadi di mana Rasulullah geus kitu? Tadi babul hibsir. Qala Anas ngadu Anas wallahi demi Allah lau hadastu bi hadan la hadastu ka bi ya sabit. Surah Anas. Demi Allah lamun nyaritakeun anjeun lamun nyaritakeun kaula bi kana sir Rasulullah hadan ka saha urang saurang. La hadastu ka bi ya sabit maka pasti nyaritakeun kaula ka anjeun bi kana sir Rasulullah ya sabit ya sabit. Rawahu Muslim wa rawahul Bukhari ba'dahu muttasalan. Jeung geus ngariwayatkeun Imam Bukhari kana sawarina hadis. Musallahan naena hadis. Sawarina hadis eta dipersingkat. Muttasalan. Ieu dalilna kana nguatan tadi babul bisir sama anu rahasia bojo ulah dibeja-beja, rahasia suami ulah dibeja-beja, rahasia siapa? Rahasia guru ulah dibeja-beja. Beja-beja. Ieu dalilan ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.